bisa 18 orang. Beres panggung di dieu. Hiburan Kang Taim Sinarasih 2 beres. Hayah. Nu ngibingna apana Erik nu kejlug bayaran 500. Tarik. Kabung bulengan. Tamana jang bontot. Bos Kubil, ayah Bos Kubil mah. Mabe, Bos Kubil wibawa mulia. Aki Haji JJ Mega Ulan Seleksi Bogor. Gaji matuh. Ari Bunda Neng Bos PRMMJ ayah. Nah kakak ayah di mana? Gayang. Petak capek milarina. Kang Alex Satria Pantura Bang Jodelkeun. Hey. Di papantes. Hey hey hey. Ku panyipta Bapak Ciko Jali Wanajaya. Hey. Tembong wujud tanpa suara. Dulu jeng sumping hayang amprok Bapak Ade pembina jeung buktina Bapak Heri Koramil Purwadadi lepeng atuh panggih jalmina iraha atuh iraha asupir jajang anu bageur tepulang asura. Harianan Alex saya deui. Hai hey, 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 hey. Sana cang lawas tauna Bapak Ato mualuri di anatos sukana tempung rarasaan parengan jadi patut. Bapak Haji Agus Alimi Uhariyane Bapak Haji Gojali sing Bapak Haji Gojali Wanajaya sing lega sawahe mana saukur sauline Haji Gojali lega sawahe udara tina ora katon apa neri galengane perjangan siang Bapakil aman bukti nyata kau kau. Haji Gojali ayah di mana Atarman Panglima Porka Subang apana Erik anu bakal saya adei Atarman Panglima Porka anu bakal ini saya. Hai. Bapak Haji Agus Alim mana saya apa Ujang ngariri reci apret taun weh angin putih ngadaling adi asyukir jajang apa yeuh dede teu nempok ajinta anu bageuh si kanu sungkan empung apa di argo babagu aja. Bager mega ahudang katine Abah Haji Gojali Bapak Haji Wanajaya Gojali moal bekas pangharepan Bapak Haji Gojali apana Erik Bos MMC menakia katun terasa Bapak Haji Agus Wanajaya pamanukan kabayang Bapak Haji Gojali asih mane naharita apa naik
dadah nal apa naerik kadiri abdi bakar mandiri jaya nebrak cinta sejati apa naerik marah mai pak haji gojali budi mak bapak haji aku salimi ramah sopan apa sana tapi nak bapak haji agi aku salimi dai keningan tersangka muktos sarirati apa nak eri nah bapak haji gojali naon dosa abdi bapak haji Agus salimi dai naon lebat Gojali salirat tengah geningan pundungan apun apa naerik ujian ngaririn si apa naerik angin putih ngadalingan bapak haji Agus alibi pulang do nembong ganu sungkan bunga apa lagi langit aku sudup antara mana panglima por kasubang mega ngahudang katine bapak haji Agus salimi deui mual bekas pangarepan bapak haji Gojali punaki atuh terasa bapak haji Agus alimi anu bager Agus alimi anu bager bapak yuna anu bager mana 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 sayang aturan deui iya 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 deui deui bapak haji Gojali Bapak Haji Agus Alimi sayang Bapak Haji Agus Alimi disayangkan Bapak Haji Gojali Bapak Haji Gojali ayah di mana Pak Haji patak capek milarina Pak Haji Gojali di papan atas kupati yang amruk bukti bapak haji Agus alimi deui lapang atuh panggi jamin ai a alek iraha patria atuh iraha alek patria tepung lauk bapak haji Gojali pantura kamalinan di pisono pak haji Gojali tenembongan alek katria pantura pamanukan ala apa deui anu bager bapak haji Gojali deui pamanukan panjira saya apa naeri ayam amrut padi hilang bukit Pak Haji Gojali dan lapangan jempan Pak Haji Gojali padi giran iraha Pak Erik padi paporkan iraha Bapak Haji Agus alimi anu bagus desa yang adui apa Pak Erik Bapak Haji Agus Alimi panjigiran ayah di mana panglima polkan mata capek pilarin wabogel di papan atas ku panjipan papan tempong wujud tanah paso
ayam laporkan panggilan jangan maneh pati apa Bapak Haji Gojali Wanajaya sayang Bapak Haji Gojali deui di sarangan Bapak Haji Agus Alimi anu bakeur Alon, Pak Haji, aturan apa yuna deh? Pak Haji, Ego Jali, Tufi Pati. Mama jua salon anu bagus. Mama jua salon ada. Mama jua salon ayah. Deh saya. Mama jua salon. Pak Haji Agus Alimi anu bagus. Wako. Apa yuna? Pak Haji Agus Alimi deh. Bapak Haji Gojali anu bager wana jaya dibeli dua salawe abah mari bae mama jua salon anu bager Haji tang deui kapayuna ya ayaya bong porang di luhur gunung saung di handapeunan abdi melang anu punduk ya Abah Haji Gojali kemana Abah Haji